ayam murad ayam murid wali lamun wali murad eta lolobana sohibul ahwal teu bisa ngamuridkeun teh mah sese teh nyaho di mana mimitina ngamuridkeun teh teu bisa tapi lamun mimiti mah awalna ieu naik ka dieu naik ka dieu naik ka dieu walaupun nyana engke katerapan ku hal mesti katerapan ku hal heula walaupun sajam setengah jam aya engke halna tah atawa sapoe atawa sabulan wallahu alam ngan ke cager be sohibul maqam ieu bisa nyana bisa ngajelaskeun ka muridna di dieu heula sia di dieu karakter muridna ieu mah beda engke bakalna perjalananna si A jeung si B lantaran karakterna anu berbeda geus carana ge berbeda kuari watak urang ge aya anu resepna ka ngaji alat aya anu resepna teh ka ngaji fikih watak aya nu resepna teh ka ngaji tafsir aya nu resepna ka ngaji hadis eta karesep-karesep eta teh bawa ti ajal tah eta bawa ti azali eta mah teu bisa dirobah tah mah nu kos kitu pamere Gusti Allah Subhanahu wa taala tinggal ku urang ka diri urang aing resepna naon coba tafsir teu resep coba hadis teu resep coba alat teu resep coba fikih teu resep horeng ka resep ya Rasulullah ya Rasulullah ya hadi بشير يا طبيبي يا رسول الله يا رسول الله يا هدي يا بشير يا طبيبي نبي الله خير الخلق أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ومنهم Aniku tetap sedang saking ashabul ahwal may yabqa fil hal dari wong kang tetap maning dalam hal ba'da tamakkunihi fis suhud dalam sausana kong maning dalam suhud fayakunu kutuban fil ahwal maka ana yaman iku dadi kutubing dalam pirang-pirang hal kama tegeddama kaya barang kang wis narima dingin yama anil bistami saking Abu Yazid al-Bistami ila anna sahibal maqam mu'ahalun lil iqtida'i wal ihtida angin satu huda sahibal maqam iku kang den ahli akan gadwe den anutilan nuduhaken wa ihlafi sahibil ahwal galawan berbeda kang andueni pirang-pirang hal fala yuqtada bihi fi hali sakari maka ora den anu tiapa bihi kalawan sahibil ahwal ing dalam tingkah mabok sahibil ahwal wa qalla mayan jahwa ila yadaihi lan stitik sapa wong kang maedahakeun yaman ing atase tangane man atawa ingat gagawasan man li su'bati tarbiyatihi karena ngel atawa ze narbiyah siman kahali abisyatai kahali abisyatai al-khumar kaya tingkah ki abisyatai al-khumar faqad hukiya maka teman-teman dan cerita kenapa satu hunaya ki abisyatai karena iku anaya abisyatai iku yu'allikul murida rasahu asfala ngagantungaken ya abisada ing murid ing sirah murid ing kang asar warijlahi lan ing sikil rene ya murid fauqa ing dalam dukur wayuqadun nar al wayukidulan ngurubakan ya abisada ing geni tak tahu ing dalam asar-asar ing murid fa awalus sayr ilmun magawate awale lumakum maring Allah iku ilmu suma amalun gari-gari amal suma halun gari-gari hal wa huwa lauku dan utawi hal iku nyicipi manisa ibadah wa suma surbu gari-gari ngumbe suma sakaru gari-gari mabok sumal magamu gari-gari maqam wa huwa sahwu lan utawi ya magam iku asahwu sahwu iku asahwu sahwu tere anggeus ye kitab teh asal geus datang ka hal bae ge lantaran geus apeng-apengan ye ibadah caritaanna mah urang nama jalan di tempat kieu-kieu bae urang mah
murid teu paham-paham. Disebut belet kabeh meureun bohong. Disebut pinter ja bodoh bae. Geus kieu bae saaya-ayana burung. Kakarak datang ka dongeng we. Cak murid atuh guruna ge kos kitu ya geus berjamaah bae atuh geus lah. Ese lamun urang nyoritakeun bangsa jelema geus laluhur. Teu kaharti kunu bodoh moal atuh kajen ku kumaha ge ngan ditinggali efek jeung reaksi. Pada adu akurna mah akur bae bahkan teu akurna teh ya ieu kadang-kadang tojaiyah jeung syariat kadang-kadang. Sebabnya nama geus notog kana hakikat. Jadi geus teu kaharti. Okos Kangjeng Nabi Musa babarangan jeung Kangjeng Nabi Khadir Abul Abbas bin Balya. Abul Abbas Balya bin Malkan. Malkahar atuh sebab Kangjeng Nabi Musa mah make syariat sedengkeun Kangjeng Nabi Khadir make hakikat. Cek syariat mah atuh parahu teu meunang dirusak tapi ku Kangjeng Nabi Khadir mah geus katempo ka ditu da dikampakan bae. Kuweuh-weuhan atuh Kangjeng Nabi Musa sebab Kangjeng Nabi Musa mah datang ka ruang lingkup syariat. Tapi Kangjeng Nabi Khadir mah geus datang kana hakikat. Di ditu mun ieu teu dirusak bakal dijabel ku raja. Yang nyalametkeun ieu pemilik parahu kudu dibolongan sebab setiap parahu anu luis, parahu anu cager, parahu nu mulus bakal dijabel ku raja. Nah, jang ngarunyaan kan pemilik parahu dijabel supaya ulah dijabel dibolongan bae. Pan teu kaharti ku Kangjeng Nabi Musa ngarunyaan ka pemilik kudu dibolongan teu akur jeung syariat cek Kangjeng Nabi Musa ai karunya mah ulah dirusak. Ta eta mah pemikiran syariat datang ka dinya bae tapi Kangjeng Nabi Khadir mah lain datang ka dinya tuh deuleu di ujung. Tah kos kitu teh tah hese teh tah nyaritakeun kos kitu mah eta teh geus datang ka hakikat Kangjeng Nabi Khadir alaihis moal kaharti. Kemudian atuh aya nama datang ka hiji kampung, aju manggih budak eta keur ulin datang dicekel bae, dipeuncit dipaehan bae ku Kangjeng Nabi Khadir. Beuki ngarumas bae Kangjeng Nabi Musa nanaonan ieu. Heuy, manya budak teu salah teu dosa dipaehan. Aduh kumaha ieu? Ruang lingkup syariat mah datang kadinya teu kahartieun ku Kangjeng Nabi Musa horenganan ieu budak dek disalametkeun ku Kangjeng Nabi Khadir. Kumaha cara nyalametkeunna? Neuleuh ka dituna sebab ieu budak mun geus baleg ka dituna bakal jadi kafir maning paeh memeh baleg. Salamet. Teu katotor ku Kangjeng Nabi Musa. Ya Allah ya Rabbi. Nu mantak daripada kawin ka parawan maning karangda. Kunaon ieu geus kanyahoan teu kudu hese capek. Lain legit kitu. Jadi geus katebak bae ti heula geus katebak. Nah naon dia katebak bae lantaran geus dibere neuleuh ku Gusti Allah kana hakikatna mun neuleuh hiji perkara teh cek. Oh iya cek. Oh iya geus teu kahartieun ku jelema. Eta Gus Dur lalakona loba nu teu kaharti ku urang kabeh ge salila hirupna barang geus maot. Pan ku urang geus dibahas tanda manusia diangkat jadi wali, dijugjug ku jelema kubureunana wa yuzaru di ziarahan. Ku ari ribuan, puluhan ribu jelema nu zarah ka Gus Dur teu diasingkeun deui tanda eta adalah jelema nu dicintai ku Gusti Allah. Keur hirupna atuh kabeh ge boro-boro pamarentah kiaina sorangan du buta dituturkeun. Kabeh kalar itu bae ku sabab lawan ruang lingkup urang teu nu salah kabeh ge kiai teu percaya ka Gus Dur kana kaistimewaanna pantes lantaran kakarak datang ka dinya ruang lingkupna. Kiai anu percaya langsung ka Gus Dur pantes lantaran geus leuwih luhur meureun ruang lingkupna. Eueuh nu salah jan nu salah mah tukang beca. Sakit bahaya tamah tuh bebeja dek narik didorong-dorong sakit.
Masya Allah karib ya Allah ya moal kaharti kaayaan dahaga jeung lapar luar biasa datang ka hiji kampung kunaon atuh datang-datang eta kitu pager teh langsung nu dengdek teh dilempengkeun bae ku Kangjeng Nabi Khidir ditoel ku Kangjeng Nabi Musa mun urang menta buruhan atuh ulah main lempeng-lempengkeun bae maning sakalian digulingkeun ku urang ai urang teh dibayar mapan urang kaayaan dahaga kaayaan lapar mun urang atuh ayeuna pasini heula teu kahartieun ku Kangjeng Nabi Musa mah malah ditegeran ku Kangjeng Nabi Khidir ternyata di handapeun pager eta adalah aya benda anu mun digulingkeun bakal kanyahoan benda tersebut sedangkeun eta adalah milik yatim teu kahartieun moal kaharti atuh lantaran geus ditempokkeun kana hakikatna ieu nu halaladir di dieu teh hakikatna macan kanyahoan aya wujudna mah wujud manusia bae aya huluan aya leungeunnan pan aya hakikat manusana mah wallahu alam ja hakikat manusia mah pandatang ka jati diri ternyata meureunnan mun urang ditempokkeun ka hakikatna mah ieu teh meureun aya nu mau aya nu gajah aya nu ora ya minimal buaya lah bo kumbung-bungna buaya sebagian cenah canu nyaho nya napang buayana Gusti Allah teu urang teh jauh kana hakikatna lamun mama obar di Garut sasalaman bae ngeumet terus ka jelema ketika sholat teh teu wudu deui pan ditoel ku muridna mama kulan pan teu wudu deui pan tadi sasalaman jeung saha ai tadi ngabring sasalaman janu katilaiku kula mah monyet kabeh ja ai jeung monyet papan sasalaman teu batal atuh teu bae nya nama salat bae geus dideuleukeun hakikatna eta teh monyet bae kabeh orang lamun dideleukeun ka hakikatna manusia nu wujud bentukna mamah manusia padahal hakikatna wallahu a'lam meureun urang ge geus embung kaluar meureunana hayang di jero kamar bae ko mau panganten mah batu moal daekeun kaluar can anggeus hanca aduh Gusti Allah ieu gaji kawalian teh hese boro-boro ngalaksanakeunana metakeun macana ge hese urang mun nyaritakeun hikam hese jasa menerapkeun supaya kaharti kana jajantung teh hese lantaran tama lain caritaan mubtada khobar lain caritaan bilagah musnad jeung musnad ilaih lain caritaan mantek qodiyah kuliah jeung juz'iyah tapi caritaan rasa nuangkeun rasa syekh atau ilah rasa tauhidna teh dituangkeun dibentukkeun jadi hikam kuari ku urang dicaritakeun ku urang nu can boga rasa deuk kumaha nambungna ndek kumaha nyambungna lamun jelema nyaritakeun baso sedengkeun can nyorang ngadahar baso ndek kumaha nyaritakeunana okos aya kiai walimatu saparnya nana encan ka Mekah ditah nyaritakeun urusan ka Mekah mau tidak mau panjana nyaritakeun segala sa'i segala toab segala mah geus teu bereres paneta can ka Mekah panjana kos urang ngadengekeun caritaan babaturan urang nu tos papanganten baturang teh tas papanganten bebeja anu haju ku urang dicaritakeun dia tuh moal akur sebab itu mah perasaan ari ieu mah dongeng atuh moal bisa ya jenting kumaha ge moal akur bae geus tah nyaritakeun rasa moal aya anggeus-anggeusna urang boga rasa bogoh ka hiji awewe sok geura tulis make surat ujianana 5 example moal bisa moal anggeus nyaritakeun cinta doang ge jeung nyana waduh moal ka sumur-sumur pareum dicaritakeun atuh jelema nganjang ka imah bebenena ceuk bae naon bae ge naon ku hanteu diomongkeun neng ai tangkal rambutan nu di dieu teh mah geus dituar teh mah geus lila ai tunggulna aya keneh geus beak atuh harita waktu dituar teh asirungan deui teh henteu cek nyana teh terus bae tuh aju kubari kumaha ieu di mana tunggul tah di dinya kuari geus aya konblokan coba urang deuleuh eueuh anggeus tah tunggul bae ge anu di sisir teh sumur pareum teh aya keneh aduh aya mun urang deuleuh yuk ngagejebur hapa ka dinya
sebab naon caritaan tinu dipake karesep ku urang mah ngeunah bae indah bae nikmat bae kadengena ku urang boro-boro bahasa cintana keur nyarekanana ge weudeul asa diusapan bae urang dicarekan ku kabogoh nikmat jasa terus tiis jasa haju diciwit ku jaret deui Masya Allah pohara jasa andai kata kumanehanana ditampilingan ge tadah moal kudu ngalawan bahkan nyana bebeja ka babaturan atuh aing beureum ditampiling ku bebena bangga jasa tolong teh coba eta ji atuh moal angeus urang nganekeun jelema nu keur bobogohan maning diranteh apa ka ditu nah ieu ge sarua cinta ka Gusti Allah moal angeus-angeus sejuta rasa aya di dinya kabeh urang nyaritakeun zikir bakal rasana beda nya maca Quran rasana beda salat rasana jelema anu geus mahabbah ka Gusti Allah hese nyaritakeunana babandinganana geus pokona mah sulit dicaritakeun salat eta lain sakadar engkugan ruku jeung sujud tapi kapanggih jeung Gusti Allah kapanggih jeung afalna kapanggih jeung sifatna kapanggih jeung sagala rupa nu mantep keur salat eta senyum sorangan mantep besi aya di lembur keur salat seserian sing ade maning bawa ka grogol bae nah ieu urang geus datang ka dinya maksudna ieu geus datang ka dinya tah wa minhum tina sawarehna ashabul ahwal mana ya jelema yabqa fil hal nu tetep dina hal ba'da tamakkunihi fi suhud sabada nyana kongang dina suhud tetep dina hal bae nu mantak fayakunu kutuban fil ahwal maka ayalah manehanana sebagai wali kutub dina ahwal kama taqaddama min anil bistami sakumaha nu geus dicariteus ti heula tadi caritana ti Abu Yazid al-Bistami moal karasana naon ge mun keur aya dina hal illa anna sahibal maqam ahalun lil iktida wal ihtida angin sanyana sahibal maqam mah diahlikeun kana dituturkeun jeung nuduhkeun lamun aya jelema pangkat sahibul maqam bisa ngamuridkeun nyana bisa ngadidik ka muridna tapi lamun sahibul ahwal moal bisa bikhilaf sahibil ahwal fala yuqtada bihi fi hali sakari teu meunang dituturkeun dina nalika sakarna mentek cek Imam Ghazali dina Aufaq lamun aya hiji waliullah keur sakar nyana teh keur majzub kemudian nyana nyaho dibere nyaho rahasia Al-Qur'an mun dibaca ieu sakitu rahasiana anu mun dibaca ieu bakal kieu rahasiana dibuka hikmah Al-Qur'an ku Gusti Allah dalam kaayaan nyana keur majzub eta kitab teu meunang diurukeun teu meunang dibaca kitab eta kecuali ku ahlina jang dirina bae sorangan kabatur teu meunang dibikeun sebab naon nu ngarangna keur sakar keur mabok nu entek nyana nganyatakeun aufaq ulama ieu dalam kaayaan keur aya dina waras cek Imam Ghazali silakan besi endek dibaca silakan besi diurukeun asal boga guru kitab aufaq kula ngarang kitab aufaq dalam kaayaan keur sohu keur cager beja dibejakeun ku Imam Ghazali nage sebab lamun aya jelema ngarang kitab hikmat kemudian dalam kaayaan sakar atau majzub eta kitabna haram dibaca bahaya lantaran nyana keur teu eling engkena begitu nyana eling ge hasil karangan nyana ge kaget wallah ieu jadi kos kieu karangan duduh nyana sorangan kaget kok bisa jadi kieu tah waktu nyana keur ngarang keur dibukakeun diplongkeun rahasia Al-Qur'anul Karim ngan nyana keur teu eling teu meunang dibaca ku untuk ayat kuari tafsir Imam Setuan Syekh Abdul Qadir Al-Jailani qaddasallahu sirrahul aziz eta anu ngarangkub adalah cucu nu ka 18 Syekh Fadil eta teh penuh hikmah tafsirna nyana ngajelaskeun kaula keur ngarang tafsir ieu dalam keadaan sehat lain dalam keadaan sakar sebab mun dalam keadaan sakar teu meunang dibaca ku urang teu meunang dibaca nah kitulah kaen mantak aya murad aya murid wali lamun wali murad eta lolobana sahibul ahwal teu bisa ngamuridkeun teh mah hese teh nyaho di mana mimitina ngamuridkeun teh bisa tapi lamun mimiti mah awalna ieu naik ka dieu walaupun nyana engke katerapan ku hal mesti katerapan ku hal heula
walaupun sajam setengah jam ayang ke halna tah atawa sapoe atawa sabulan wallahu alam ngan ke cager be sahibul maqam ieu bisa nyana bisa ngajelaskeun ka muridna di dieu sia di dieu karakter muridna ieu mah bedang ke bakalna perjalananna si A jeung si B lantaran karakterna anu berbeda geus carana ge berbeda kuari watak urang ge aya anu resepna ka ngaji alat aya anu resepna teh ka ngaji fikih watak aya nu resepna teh ka ngaji tafsir aya nu resepna ka ngaji hadis eta karesep-karesep eta teh bawa ti ajal tah eta bawa ti azali eta mah teu bisa dirobah tah mah nu kos kitu pamere Gusti Allah Subhanahu wa taala tinggal ku urang ka diri urang aing resepna naon coba tafsir teu resep coba hadis teu resep coba alat teu resep coba fikih teu resep horeng karesep karesep tata lamun endek dididik bisa nek dididik teh bisa sanajan jawara watakna watak pembunuh bisa dididik wali mah ieu adalah politikus teh ieu teh sok politikan naon bae jadi sesuatu apapun selalu dipolitiki salah tah ngomong tah siapa teh nyawana naon sah atuh aing mah aing bae siapa sia mun kadenge kuali politik kok dipolitiki atuh geus kumaha aing bae pokona mah masyaallah tak eta teh bisa ditaklukeun lantaran boga alat wali teh nu geus diangkat jadi khalifah boga alat jang naklukeunana mentek cara naklukeunana beda ieu resep ka ngaji Quran ku cara maca Quran ieu resepna kana wiridan cara wirid ieu resepna teh ieu mah ku maca sholawat ieu resepna teh ieu zikir mah tetep enggak dibere zikir mah ngan watak-watakna teh ieu dituduhkeun ku ari resepna ka musik dibere musik ulah kaget dina ilmu kewalian mah ieu mah pada urang na bae mah keur caritanya ulah dibejakeun ka batur ulah engke main musik kabehan nah teh kese nyaritakeun ilmu kawalian hese nama tuh moal kahati atuh moal kahati ya jurumiah gecan becus tu jurumiah gecan becus ke ilmu kawalian emang keur carita ieu jelema sia resepna kana naon maca Quran teu maca kitab teu sholawat teu resep sia naon atuh ka resep kula mah lamun musik resep oh meuli sia resep gitar apa resep organ duanana dua beli jualan habak sia organ iya nu teh pancerek ieu nyawan bae nang ti Habib aing Habib kos kitu teh nah dibere ku urang notna seserian abi bere aing ge kasurupan meureun jatilok biasa nama Habib nah iya dibere teh tapi lain jang hiburan ingat awas dek dibilukeun ka Gusti Allah lantaran make Quran teu aya watak Quran make sholawat teu aya watak baca sholawat maca kitab Fathul Muin puyang nu aya maca Bukhari waunangan ka Haji Bukhari hese ieu wah ieu musik guru wali mah kos kitu ayo musik sia musik naon sia anu nyanyi nu bisa nah di balik kerudung sok kayak gitu nyanyi biasa terus engke kan dina nyanyian teh terlena aya ngeunaheun nyana teh poho ka sagala rupa nu mantap kata joget acungan ge eta poho kana naon bener kan sia osokan jadi ilmu kawalian teh kos kitu tapi lain dek jang hiburan lamun jang hiburan jahanam bagianana idek lawan dia dek ngabilukeun ka resep dirina melalui musik dah sia engke terlena nyana tah saat terlena teh dibilukeun ka Gusti Allah kumaha carana atuh itu nu nyaho lain urang khalifah nu nyaho mun keur gitar teu di mana sia mimitina ya di A emang aya kitu A hah
Ayo jadi dek. Apa ayah dek? Oh di ge suara ge ye. Haji Pudoli ge ye. Jadi kudunya orang pelebah mana ye? Tok kira ngagitar. Ndek ngaritem, ndek ngabas silakan. Ji. Ada ilmu kawalian mah kosi batak Gus Dur nyaho bae ge. Musiknya ho. Main bolanya ho sagalanya ho. Lantaran aya jelema nu terlena ku main bola. Tonton Gus ya main bola. Tapi dek dibilukeun. Lain dek ditah nonton main bola hiburan lain. Dek dibilukeun ketika terlena hoya teh keur fokusnya nangaranna. Bilukeun ka Allah. Bisa teu ngabilukeun anak? Teu bisa ulah. Sia bisa teu ngabilukeun anak? Bisa lantaran geus boga guru cara ngabilukeun anak kieu. Silakan. Tah nu mantak ulah kaget lamun wali nyuling. Mantak sing ada tah. Tukang suling Omaira mau bawa wali eta. Ngacak seperti ngacak ilmu kewalian ieu dek carita naon kitu nurunkeun. Jadi di dalam urat jaka bae bisa jadi wali. Bari sajarah di wali. Sebab jadi wali mah bisa dikasab, lamun jadi nabi teu bisa. Ngan engke urusan hasil jeung teu hasil mah sabada berangkat. Ai urang mah kuari atuh berangkat ge henteu. Nek jadi wali di mana lain wali nikahkeun mah. Teu bisa tah. Iyalah keistimewaan seorang khalifah. Ingat, ketika Tuan Syekh Abdul Qadir digarong ku 12 garong jadi wali. Atuh garongna jadi wali, mah deuk kumaha atuh je. Atuh urang deui da karek adu kotok doang. Itu mah garong pembunuh jarang di wali. Nu mentak eueun naonan karek adu kotok mah pale kotok adukeun deui. Ulah pesimis jeung ulah suudzon. Mentak Gus Dur teu pernah suudzon. Datang Cina, iya. Datang Kristen, ayo. Datang bule, bila perlu yang lebih bule lagi. Ayo, masalah. Maksudna dek dibiluk-bilukeun mampun teu. Ketika teu mampu atuh urusannya na, teu geus dituduhkeun teu bisa. Urusannya na tah mah Allah nu mere hidayah mah. Ngan satungtung datang, atuh mal kaharti. Nu mantaknya datang ka jelema luhur mah macem-macem, anu rapih pakaianana awewe datang. Anu kurang rapih datang, anu make rok mini datang, anu susuna mentol datang. Aduh, Cak Habib ini dia. Atuh lamun haju ngolembar, cak Allah kakaraknya dicoba kuno kos kitu saya geus ngolembar, dicarekan ku Gusti Allah. Ai urang meresepna kanu kituna sih, lain dek tutulungna. Ai wali mah dek nulungan, ieu teh gerak Allah, datang ka dieu makhluk Allah, datang ka aing makhluk Allah, ngagerakeun Allah. Lamun haju aing resep, aing dikutuk ku Gusti Allah. Geus ulah, paling tanyakeun nomor HP-na bae. Sing hade, lamun jelema geus asa didelekeun ku Gusti Allah, nu datang bakalna berbagai-bagai bermacam-macam. Bila perlu nu make sempak kan. Asa ulah asa saha bae geus. Maksudnya atuh aya sesama doris bae gitu. Geus baal kaharti. Loba lah kiai nu ngomong lah cenah bantah mah datang na ge nu raradutan bae deuk kumaha ibadahna. Ulang urusan batur sia bae datang ka mana heulana. Riweuh amat atuh ngariweuhan batur. Buat ting batur mah trekel geragag. Ulah sok ngariweuhan batur. Engke ulah suuzon, nyana bae geus datang ka mana heulanan. Nyana geus datang ka mana, mun magahan datang ka mana, mun zikir datang ka mana, mun muraqabah datang ka mana. Ulah sok tetamu nu kos kara itu ge cenah eta mah hayuh bae di hareupan. Ji, atuh indah deuleu susu. Lamun urang aja ngolembar bahaya. Allah sing hade. Pan sia teh keur dideukeun pugu gerak sia geuna ngagerakeun Allah. Dicoba ku Allah tak nu rapih, dicoba nu setengah rapih, dicoba anu kadeuleu sagala rupana. Mun urang teger cak Allah, ya anta habibi, ya habibi ya Muhammad, ya habibi ya tugimin. Ji atuh dek disadikeun ya habibi, anta khalili. Kakangjeng Nabi Ibrahim anta khalili, kakangjeng Nabi Muhammad anta habibi, sanggeus dicoba. Atuh urang ge sarua itu ka Nabi, ka urang ge sarua. Ya Habib Razak, anta habibi. Woi, cak Gusti Allah. Menang 2 poin. Ya Habib Razak, anta batal habibina.
Iya itu tambah per detik, per menit, per jam, per hari selalu didelekeun ku Gusti Allah, naik turunlah pangkat jana teh selalu. Dicoba ku susah, dicoba ku sugih, dicoba ku gering, dicoba ku sehat, dicoba ku pemandangan-pemandangan. Ieu kabeh cobaan. Mata aing mere mata ka sia, lain nu sia mah hak pake doang, aing make aturan. Nu mana nu kudu dideule jeung nu mana nu teu kudu dideule. Nah kuari ku aing dikiriman ye, nu teu meunang dideule. Coba sia kuatan teu. Menurut pikih teu meunang teh dideule, ku aing dikiriman, kumaha pandangan hate sia. Can tepi urang makadinya mun can tepi geus bae kuari mah anta-anta anak-anak. Ya atuh hese moal jadi luhur lamun teu dicoba ku Gusti Allah. Ipu Doli maka karak neule rambut nguliman, waduh ini mah sansil ini mah. Cak Gusti Allah batal je sia. Batal geus dicoret di Lauhil Mahfuzna. Kakarak neule ngagebay rambut doang ya, waduh ini mah sun silek. Wih, dikiriman deui, dat we anu rapih nu bagus jasa kulitna mulus. Waduh, ieu mah capluk. Masya Allah. Hese hayang tetep istiqomah di hareupeun Allah, sedangkan urang teu bisa kaluar ti Gusti Allah. Lamun sia ngaku aing pangeran, ibadah ka aing. Mun sia deuk maksiat teangan dunia nu lain buatan aing. Dek jilib ka mana urang? Ka Malaysia. Jilib aing cenah deuk maksiat ka Malaysia. Je, cak Gusti Allah Malaysia nang nyeun aing. Lah aing mah cenah ka negro ge sarua. Lah cenah deuk ka Ethiopia bae jaharideung meureun lain buatan Allah nang aing. Lah cenah deuk ka Gunung Karangme ka Sumur 7 eta deui. Deuk ka mana sia lumpat? Hayo. Jite agan dunia nu lain nang nyeun aing sia hidup wasiat mah. Nah, jadi kesimpulan anak guru mursyid teh bisa ngamursyidkeun, bisa nurunkeun lamun bener-bener geus mursyid tanpa pilih bulu. Jatamun aja teu pilih bulu. Satungtung aya nu hayang diurus, dididik berbagai kalangan jeung lapisan manusia. Eta deui kakarak jadi bupati. Harun Ar-Rasyid maraja bisa ditundukkeun. Bisa ditundukkeun ku saku Abu Nawas eta jadi wali teh sabab Abu Nawas. Je eta Abu Nawas teh apan ngampakan di luhur istana, joger be macul di luhur istana. Cak menteri teh Tuan Raja, kulan itu aya anu macul di luhur. Je sa duka cenah teu wau. Raja tuh keluar. Sa eta abdi keran eta keur macul jangan melak cau. Manya melak cau di luhur. Cak Raja Ar-Rasyid banyak melak cau di luhur istana. Eta bae nya hayang jadi wali di luhur kasur. Di jah. Eta teh Tuan Raja keur mikiran we aing ge hayang jadi wali. Ya saing ge hayang jadi sebab Harun Ar-Rasyid jelema pinter. Nu mantak diberesi loka. Ai hayang jadi wali ulah cicing di istana moal bisa kecuali geus jadi wali. Geus jana eta silokana nya macul di luhur istana kotrek dek melak cau kula di dieu. Manya melak cau di luhur manya yang jadi wali di spring bed. Teu bisa atuh. Ku kakara turun kakara pas ini naon kula bisa teu dididik sanu teu bisa cek Abu Nawas. Boro-boro jelema kotok gak bisa jadi wali. Cak Harun Ar-Rasyid model tuh kotok bae nurut. Komo jelema boga pikiran boga akal kotok bae kurang paraban kurungan beunang bae saminggu lepaskeun sok tambah bisa nyatuan di dieu. Kotok eta cek Abu Nawas atuh komo Tuan Raja. Ya ipis ku kula mah. Jaheunya atuh kaharti bae ulah ning kakarak kotok embe bisa nurut. Ulah kakarak embe orai bisa nurut ku jelema. Jijaheunya cek atuh makan aya yang jadi wali ulah di luhur kasur. Atuh pan ieu mah cenah istana mah tinggalkeun istanana. Aju kudu ka mana kaleuweung. Hees tak kok ulah mikiran hees. Engke kukula di pagahan heesna walaupun ke dihandapeun tangkal kayu di leuweung bakalna nikmat pokona hees. Kok bisa nikmat lantaran urang bisa hees di luhur orai.
leuwih tibatan kasur embol-embolan cek. Di atau kayak di dahar, masalah cek ada di lahar. Asal di jero beuteungna urang bisa zikir. Wih bener, gitu cek Raja Harun Ar-Rasyid. Geus kula ndek tinggalkeun ke kerajaan. Tuh ramun Raja Harun Ar-Rasyid bae raja bisa jadi wali atuh komo urang. Cenah ieu geus geridit piceun habek beulem. Masya Allah, nah iyalah mual kaharti didikan lantak dididikna jelema aya anu lempang maneh. Yang mana lempang? Ulah mawa duit, ulah make sendal lempang. Ti dieu ka Jawa Timur, ti Jawa Timur balik deui ka dieu. Nu dimaksud naon? Eta teh aya nafsuan di dinya nu moal leuwit lamun teu lempang. Sia mah tah, empang bae tah kedukan ku sia empang kedukan tah. Kedukan ke asal dikeduk, urukeun deui. Kedukan, keduk deui. Urug deui, keduk deui. Pan ieu gohor eta mah lain empang-empang teh nafsu sia nu endek dileungitkeun. Ta eta teh teu nyaho urang mah hiwal teh khalifah anu nyaho. Masyaallah. Sia pan eureun nyulingna, suling ayo. Suling deui sia nyuling deui, nyuling. Ai deui terus. Deui ulah eureun-eureun. Ulah eureun ai terus nyuling datang ka terlena. Datang ke pasrah ngadaengkeun suara suling teh terlena teu inget ka dunia teu inget ka akhirat teu inget ngan saukur suara suling doang anu kunyana direka-reka make not anu sesuai jeung aturanana nyana terlena poho ketika poho eta lah diintip ku guru khalifah tak ku guru mursyid aret bilukeun ka Gusti Allah gitu lamun keur ngagitar bisa teu bari zikir teu bisa haram ngaji sebab eta alatul lahwi ketika orang ngagitar ingat ke Allah la ilaha illallah kontreng tapi lain ukuran syariat jeung teu salilana ketika geus teng ka Gusti Allah dipikeun teh alatul lahwi mah ieu mah ngan ngabilukeun doang nu nyaho hanya jelema nu geus diangkat ku Gusti Allah. Cenah kok kitu ngadidikna Kangjeng Nabi Musa jeung Kangjeng Nabi Khadir ge teu kaharti. Kos kitulah ilmu kawalian. Nu mentek lamun encan aya guruna anu bener-bener diangkat jadi khalifah, ulah ngaguru torekat mah. Ulah ngaguru bantut. Bantut dina torekat mah neraka, bantut dina swarga paling gede hitut. Lamun urang meulem huwi, bantut paling dut. Lamun endog terab. Endog bantut atuh terap. Tapi torekat bantut bahaya. Lawan coba rasa jadi wali na aya. Engke ka jelema mung sasalaman, asal luhur bae, tuju kanana geus kitu bae. Padahal boro-boro jadi wali nyana teh atah bantut ngaranna. Engke ka nyahoanana reaksina naon di masyarakat. Cinta henteu malah benci jelema teh. Beda. Kajenting salah kadeleuna tapi nyana deket ka Allah malah anu wani nyalahkeun sebab lawan di jerona pasti bener tapi urang kuari nu can deket ka Allah boro-boro salah bener ge geus disalahkeun bae boro-boro ku batur pamajikan menyalahkeun urang ribut jeung pamajikan datang ka balik nya ka ditu kunaon pamajikan manyun bae boro-boro ku batur ku pamajikan ge geus disalah-salahkeun bae masyaallah orang aing nu kos kitu cek kabeh berojak tama kitu bae teh mah geus pokona mah. Nah, ieu keur carita bihila bi sahibil ahwal fala yuktada bihi fi hali sakarihi. Wa galla mayan yaw saeutik pisan jelema anu bisa nyalametkeun atas di kudirina lantaran li suubati tarbiyatihi. Hese narbiyahna sahibil ahwal teu bisa narbiyah sebabnya teu nyahoeun di mana mimitina sakumaha tingkah Abu Syatta al-Khumar wallahu a'lam.